wajib tergambar di akal ayat Allah. Ari tergambar di akal ayat Allah dibayu diulingakeun. Biasa tergambar soteh ayat Allah dikeun jaman perlu akal, akal anu mana akal beriji. Nantara saya tergambar seperti kurang bayang-bayang tapi kencing makhluk oleh hubungan jin Allah. Sebab Allah mau kepala batu di kawah isi ngabedaan kasa kabe makhluk na ngabedaan kasa kabe alumanya sehingga dina akal bahaya bayangan Allah majirim mujasimah disebut dalam Allah majirim kurang bersolat sholat khusus bacaan beres bayangkan Allah panas Allah majirim. Nah, marina lagi, namun dibayangkan Allah ngajirin sepertikan makhluk, non beda na asuhnya orang. Di antawisna ayat perbedaan, ayat kesamaan, namun gitu macam orang kesamaan. Nah, Allah butuh karena tempat. Jadi ia orang itu Allah. Khusyuk ibadah, pembacaan beres di nahate Allah majung kiri, Allah ngajirin, loh kita orang. Urang keur salat di kelompok ku Allah. Aya urang itu Allah, aya jarak antara urang di Allah, terus musyrik hukumna. Nah, hatur make musyrik. Sebab geus nyamikeun Allah jeung makhlukna. Samina nu mana kasama kasamaanna? Kasamaanna teh Allah butuh kana tempat. Da urang oke, urang butuh kana tempat. Mana butuh kana tempat? Ya orang biasa cari di masjid. Ayat tempat atau kurung kurang butuh pada tempat. Jadi salian di Allah sadena butuh pada tempat. Tak Allah mah kebutuhan pada tempat dari Allah. Tak Allah mah khalabatulil hawadis ngabedaan kasakawe anu hanya. Kumaha atuh keur ngayakinkeun kagamparna dina akal ayatna Allah. Ulah disamikeun jeung makhluk. Kagambaran ke ulah dibayang-bayang Allah samijil makhluk. Jadi apa urang sing kudu paham bayangan kagambarna Allah dina akal teh kudu kumaha atuh. Tah ieu dasarna kumusonik numarang ieu kitab wayahna kudu menjadikan pondasi nganyahukeun kana aqidul iman. Para bapak ahli pengajian, mungkin pengajian hormat. Ala kulli mukallafin. Bahasa enam musonib ulapan ala. Lain kulli mukallafin, sanes kulli tapi kumala. Namun dina dilalah bahasa ala. Ala dilalah karena wujub wajib. Jadi upamiku bahasa wajib dijina daya tawar menawar bahasa na ala kuli deli kuli upamili kuli masih kene dihampura lalu ke apa kali kuli ayah pulang memang kuala tidak bisa ditawar menawar deui. Namun lima bisa bubur kurido. Ari li alama teh bisa bubur. Wayana dilalah karena ujub. Sanes karena hasan. Sanes karena kasayan tapi karena ujub. Kuli kuli teh kulun. Ari kulun teh sadayana. Teu dipandang jalma ahli ilmu, teu dipandang jalma bodoh tina ilmu, teu dipandang jalma pejabat, bisa jabatan. Jadi mukalaf kulun, mukalafin tah. Ieu bakal kaselir. Jadi teu sadayana jalma wajib. Wajibna kena sote bikin jalma nu mukalaf.
Jadi kulun kalapin dari nakapin sadayana jalma ternyata anu pakeunan kewajibannya itu mukalap. Mukalap kan kumaha wa balik kulun akal. Aya balik tapi itu berakal. Temu kalap berarti tidak kena hukum wajib. Aya berakal tapi can balik temu kalap tidak kena hukum wajib. Nah dilalahna ieu nuju kena napa wa mukalap sadayana jalma balik berakal nyaeta dikulik aprodil jinsi maksudna teh setiap jenis-jenisan istri eta mangga kagolongkeun mukalaf wajib makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Makrifat ke Allah Subhanahu wa taala makana perkara yajibu an wajib pihak taala di hakna Allah taala. Eta termasuk urang sadayana kagolongkeun ku Allah jalma anu kalap balik tur berakal nyawayana kakeunaan hukum wajib nganyahokeunana ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka wajib menyahukan ke Allah Subhanahu wa ta'ala mukaiti mayajibu piyaki ta'ala nyaita mayajibu piyaki ta'ala al-wujudu kaiti sifat wujud dan 20 dia sifat sifat wajib di Allah ta'ala rasdi wa mayas tahilu jeung wajib nganyahkeun kana sifat anu mustahil di Allah taala. Wa mayajuju jeung wajib nganyahkeun kana sifat jaiz anu di Allah taala. Nama takdirnya ieu dasar kana pembekalan urang sadayana hukumna wajib jeung ikhmah. Lamun urang ayeuna hafal nganyahokeun kana naon sifat nu wajib di Allah atawa sifat nu mustahil di Allah sifat nu menang di Allah ingin ganjaran hukum wajib fikih. Usul fikih datangna wajib teh mengindama di perkara anu pasti. Lamun jadi pidana mah teh moal sampurna, lamun jadi pidana mah teh moal sah. Ras dari cek kunawan cek lama tauhid wajib dirinya teh singka gambar ku akal tapi ke keyakinan anu sodik keyakinan anu leres nganyahkeun ka Allah Subhanahu wa taala atap mukalak jalma paling berakal termasuk urang sadayana. Nah, urang sasarengan belajar mempelajari dasar-dasar ilmu anu dipasukeun ku Allah anu disebutna ilmu tauhid didasari ku apana aqidul iman. Bapak oge okay, jadi insyaallah kita taruh sifat wajib di Allah mah terang banyak. Insyaallah. Aya sifat wajib di Allah naon, Pak? Di situ arah kenuntutan subuh iya kemudahannya kemayang subuh kamu balik nyaranya tihane tihane sosama per nah menyingkir ke laki tunuh laki dan kakabur atau sifat wajib di Allah nomor kayakin apa wujud hartosna ayah saha ayat Gusti Allah. Sifat nomor kedua nyata tidak hartosna hebel Gusti Allah atau Nabi Maha terdahulu. Terus nomor ketiga pako
Madosna langgeng ada nabi ke hal apa kokala batulil hawadisi hatosna ngabedaan kasakape anu hanya teliti genep kelima yamuh binapsihi ngade kalawan dat nah ada nabi berdiri sendiri kegenap wah daniat hatosna sahiji Allah ada nabi tunggal ketujuh ada tujuh kud kudron ayo dihijikan kudron kirodat ayo kudron kumpul kudron hatosna kawasa gusti Allah pada lapan irodat hatosna kerasa gusti Allah maha kerasa kasalapan ilmu tunggu kahilap dulu ilmu hatosna maha unik uningnya kasepuluh kasepuluh aya ada nabi mahari mahiru pas 11 sama atosna mahamu di pas 11 jangan pas 11 pasor atosna mahani lima pas 12 lah pasor kalam atosna mahajacari jacario pas ka 17 kaunuhu kaunirun kaunuhu murid dan kaunuhu alimah kaunuhu samian kaunuhu hayat kaunuhu samian basiron mutakali mutakaliman tanu 26 PT kata apa dulu mustahilnya kalau mustahilnya wujud lalawanana tina wujud Adam wujud hartosna teu aya lalawanan jeung teu teu wujud hartosna aya lalawananna Adam nyaeta teu aya ta eta teh mah tak dimurang kali teh di dieu ya budak eta teh dasar wajib kita keterangan sabab di dasarna eta wajib terangna jeung teh di mana nu kalah balik ke berakal terang karena sifat wajib di Allah asal nanti karena aku idul iman atau di belakang lima maha teteh terang karena aku idul iman itu hukum teteh wajib dan lupa media menurut apa berarti dosa terus akhirnya sahur yang mutauhid wajib nadinya mata sawaru fil akli wujudi. Jadi singkat gambar bahwa dina ayatna Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan kagambar na etak ke ulang dipelajari ulang kagambar seperti itu disamikan kagambar nadina emutante seperti makhluk ulah kade dibahaya karena bakal bisa jadi golongan menjasimah ngajirikan gusti gusti Allah musyrik tapi ajar di akhirnya orang sadaya bapak-bapak ada anu sok ngawas pasti terserah tapi ada upaya sifat kemanusiaan mah sok aya hilap termasuk abdi oge sama jadi manfaatna ieu pengawasan mah sanes ka bapak-bapak ulun termasuk ka abdi oge sama sifat adui deui patukah deui dan sifat manusia mah kitu dengan perubahan keuangan kincir dan cincin nama masa di alam perubahan di alam utawayar berubah kadang hujan kadang panas diri kurang kayak gitu kadang kusuk kadang betul kadang pager kadang gede amat diri kurang kayak gitu pasang surut mutabaya mata
wayana wajibna urang silidung teh kieu dina nyarkam. Wa ma yastahilu wa ma yajuju. Nu mustahil di apa sebiji? Wa hum 20. Sami nu mustahil oke hukumna wajib. Apalna mustahil tina wujud. Nah eta adab mustahil tina wujud. Sing kahartos engke dina akal adabna Allah, keayaan Allah kumaha? Sing kahartos ku akal. Tidak bebel lalawanan tina tidak anyar sehingga hartos ku akal anyar na Allah mustahil mustahil na Allah anyar mustahil na Allah ada mustahil na Allah umasalah tulirawan nggak bedaan kasakabe anu anyar sama tak antara wajib yang mustahil sehingga gambar aduh itu kahatos. Namun pas pagambar ku akal ku hiji, insya Allah bakal tembus ke imana. Anas ku akal atau bikin tapi, kami ku akal atau bikin udah ke Allah. Ngayakinkan ke Allah, ke imana ke Allah. Mua tembus. Sebab akal atau bikin, mah akal dohir, terbatas. Akal dohir. Tak kurang besok kadang dina muncul sedikit tentunya tak akal tobi tobi akal tobi besok terbatas dia dina akibat terbatas di pasti hari ku Allah itu pada dia di luar kebiasaan tak akal tobi ini termasa lain akal polisi jadi nggak kurang namun ke akal tobi masang sedikit tentu dia mau kurang di pasti kan ku Allah itu kejadian di luar kebiasaan akal tobi ini jarang nampil. Besok liur aja kenapa kan itu. Dan akibat liur jadi weh urusan hati pusing weh. Dina urusan hati lo bakal pusing. Ya. Layah ya walayah. Jeruk ke semua. Jeruk ke kesampurna. Mawat ente. Tapi itu mata pentingnya orang peningkat ini. Matak jamin iman mas seger, masan seger teh kumaha. Berbagai apapun anu ditimpa ku Allah, dipasikeun ku Allah ka urang, jalan iman mah bakal jadi cahaya. Eta jalan iman tak kan tegap, tegampang. Tegampil lawan ka kana cahaya. Matak bagja jamin iman dipasihan kedamaian alhamdulillah dipasihan bangkrut usaha alhamdulillah dikumahan urang gitu terus nyebutkan alhamdulillah dina naon dina papas teh tapi kan proses proses teu semudah itu dan tahu sa proses teh nya ku Allah ditubuhkeun ku Allah ka urang diturunkan anakku Allah Ta'ala dikaratkan hati cinta karena ilmu kataku Allah tadi turunkan mudah-mudahan surah tadi jantankan alamat di Allah ciri di Allah ke orang sadayana ilmu syukur ilmu di guru-guru orang teh sehingga jantankan cacana karena perjalanan kehidupan orang sadayana caangna caang dunia parat caang kita akhirat amin ya Allah. Wahaya cucu wajib hukum lagi ni. Kuning anak karena menangna Allah. Hari menangna Allah. Neta. Menangna Allah mah harus sahiji. Namun sebab Allah menangna Allah harus sahiji. Minama pilukul dimungkinin. Allah. Midamal hiji perkara atawa teu midamalna hiji perkara kana perkara umum mungkin wujud midamal Allah kana perkara anu mungkin wujud hak Allah
Entu didamel Allah karena perkara anu mungkin wujud oke hak. Sebab Allah mengadamel karena perkara teh anu mungkin wujud anu mungkin ayana. Yang termasuk urang makhluk eta teh mungkin wujud. Mungkin ayana mungkin teu ayana teh eta panangna Allah. Maka gagambar karena panangna Allah nalika ayeuna ku Allah diayakeun nya aya ku Allah diayakeun aya teu bisa mah mereka doang urang teh di diri urang na tadi dasarna aya akal jeung nafsu bakal tiasa naon kakoreksi ku urang sadayana sabab di diri urang teh akal na akal nu mana nafsu na nafsu nu mana kakoreksi lamun nafsu amarah contohna diri urang nafsu amarah, nafsu kronia, pembahasan nafsunya itu malah lumayan pembahasan nafsu dalam ayat 7 tingkatan gimana nafsu harus sering muncul diri urang weh itu nafsu amarah kami sering muncul diri urang nafsu amarah tetap dengan kehayang dan hiji perkara ada bedaan nate bedaan nate dia sama beda kemana nafsu amarah nyata karena kahayang hiji perkara sok koyong kalaksanakeun wae lamun geus direncanakeun urang berangkat ka hiji tempat hek teu jadi eueul hate tah eta nafsu amarah lain nafsu amarah pangjuruna di mana di setan. Sebab dasar eta kahayang teu ngarasakeun di Allah tapi ngarasakeun dina diri nafsu amarah kulantaran rencana geus pakut geus bebekelan geus naon eh berangkat ka Garut teu jadi duhul abakan nafsu amarah lamun geus nafsu amarah di mana sumber di setan maka bahasa cara kontrol kepelong kurang ah ieu nafsu amarah ah ieu tadi kepelong pribadi jalma tah mata pibahaya pibahaya biasa ngangkat derajat sifat kemanusiaan teh lamun geus kakontrol diri urang lamun geus kakontrol urang teh biasa naon bilang-bilang mana nu sae mana anu Allah ya tina dasar nafsu amarah ngamanaan kana ngayakinkeun nganyahokeun kana sifat jati jeung Allah bakal perang perang hawa nafsu disebutna jihadun nafsi. Sebab diri urang mah bisa ngatur karena aturan Gusti Allah. Ku nafsu amarah mah tapi maksa ka Allah nafsu amarah. Lamun geus rencana teh kudu jadi bae. Lamun teu jadi keheul nafsu amarah. Maksa ka Allah, teh ka Allah maksa. Diri urang geus usaha. Ku Allah. Di ayat geus usaha. Ku Allah. Dihirupan diri sekian usaha. Ka Allah maksa. Lamun geus kapaksa, maha weh ayeuna kagampang. Dipasihan ari teh pasti dipaksa pasihan mah. Lamun pasihan kapaksa, ari rido mah. Rido mah, hese kana rido. Ari urang hayang aya di rido na Allah. Hay ka Allah apa mana seolah-olah maksa. Hay ka Allah maksa. Maka teu aya daya naonan. Daya adab, ya. Daya etika, keyakinan kurang ke Allah Ta'ala, dibikin tak kehayang diri, hayang bisa bikin jeung irodat Allah, biasa ketapan Allah manaon, jaiz benang, lamun kehayang diri, hoyong sami jeung irodat Allah, dina hati maksa, berarti geus aya tekad eta jalma, Allah tengah gaduhan sifat jaiz di eta jalma. Sedangkan Allah mah gaduhan sifat jaiz. Wenang Allah Ta'ala ngayakeun jeung teu ayakeun urang. Maka kana hiji perkara lamun teu tiba ka diri urang teu sesuai jeung kahayang nafsu iradat Allah teu sesuai jeung kahayang nafsu sing sadar diri bahwa Allah teh ngagaduhan sifat jaiz. Wenang Allah ngayakeun urang jeung teu ayakeun urang.
Tak ulah kana bayangan teh ngayakeun jeung atuh ayakeun wungkul Allah ka urang, termasuk perjalanan sadidinten ke urang anu dilakukeun ku urang anu tadina teu aya kana aya. Eta ge wenang Allah, jaisna Allah sami. Sapertoskeun ayeuna bade dilaksanakeun dinten ayeuna. Disubuh teh direncanakeun. Poe ayeuna atawa ti kamari geus direncanakeun. Poe ayeuna rek baranya bahan sabab geus elu pesen teu kalimu. Nah, eta rencana. Nah, perencanaan eta pasti jadi moal. Da can tangtos. Kulantaran tarik nakahoyong, eta rencana dina hatena kudu jadi. Tarik nakahoyong. Padahal irodat Allah anu geus tercatat di Allah geus aya eta teh jadi jeung teuna dengan urang acan terang. Tah, terangna teh geus kalaksanakeun. Geus kalaksanakeun geus ditibakeun ku Allah ka urang. Tah anu ditibakeun ku Allah ka urang tadina aya teh acan. Acan diawali ku aya heula ku teu aya heula. Ku teu aya heula, acan aya eta teh perkara anu ditibakeun ku Allah ka urang. Sehingga urang can apa? Teu apa sabab can aya. Nalika tos aya eta perkara anu ditibakeun ku Allah ka urang kakara urang apa? Tah tina teu aya kana aya eta oke sami jaisna Allah. Wenang Allah ngayakeun jeung teu aya. Jadi ulah bayangan teh urang we diri urang baheula ti samemelah ka dunya. Wenang Allah ngayakeun urang ti lahirna ka dunya, terus ayeuna aya di alam dunya, tina teu aya kana aya eta wenangna Allah. Sanes kata wungkul. Sagala perkara anu kongang dilakukan ku urang tina teu aya kana aya sami eta oge wenangna Allah Subhanahu wa taala. Tah mata biasa kabukana akal teh akal goriji dina sadedinten. Jadi jalan keimanan sadayana oge ka Allah. Jadi pikeun jalma nu iman mah teu aya perkara anu ngajadikeun hahalang tembus nabatin ka Gusti Allah. Jadi jalma anu iman mah apa na sifat wajib, apa na sifat mustahil, apa na sifat wenang ka Allah taala, jadi dilalah nuduhkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Matak pantes hukumna teh wajib ceuk fikih, wajib ceuk fikih si, wajib ceuk usul fikih, wajib ceuk ilmu tauhid. Ayo disebutkeun iman teh iqrarun bil lisan, tasdikun bil qalbi atau nabi bil jinan, wa amalun bil arkan. Sebatna iman teh eta ikrarun bil lisan diucapkeun ku hate, urang teh iman diucapkeun ku hate, diucapkeun ku lisan, salah teh gereskeun dan melong pari suri. Coba lain di ilmu bahaya untuk bisa ayat nunggu. Ikrarun bilisan ucapkan kulisan. Urang iman ke Allah. Iman ke Gusti Allah. Iman. Diucapkan kulisan. Tasdikun bil jinan atau bil kolbi. Ucapan iman ka Allah disarengan ku ngabenerkeun dana hate iman ka Gusti Allah. Wa amalun bil arkan sadayana kapercayaan ka Gusti Allah teh dilakukeun ku sadayana organ tubuh, dilakukeun ku sadayana makhluk iman ka Allah teh. Jadi kullu makhlukin dalatun ala Allah, sadayana makhluk geus ngajadikeun pituduh ka Gusti Allah. Eta iman. Matak jalma nu iman hat manahna tos yakin ngabenerkeun kana ayana Allah, kana percayana ka Gusti Allah. Matak tingkatan iman ke aya aya nu disebut taklid, anu disebut ilmu yakin dina imanna ka Allah teh tasdikna teh.
dina tasdikna qalbuna si jalma teh aya anu taklid, aya anu ilmu yakin, aya anu ainul yakin, aya anu hakul yakin, tingkatan tasdik teh. Tos ngabenerkeunana hate teh tingkatanana eta. Tinggal engke ka kontrol ku urang, urang tepkeun ka mana kitu ta. Naha taklid keneh pipiluun keneh. Naha urang geus kana ilmu yakin. Naha urang tina ilmu yakin kana ainul yakin. Tina ainul yakin kana hakul yakin, wah tingkatan paling luhur. Engke ka kontrol, ka kontrolna urang. Nya. Nyata ku ilmu, ku terang, maka kontrol lamun teu terang mah pribadi urang tepeun ka mana. Eta mah urusan hate sabab tasdikun bil jinan, ngabenerkeunana dina manah teu kudu diunggul, teu kudu diucap-ucap. Pangideun umpama diucap-ucap. Loh kaula mah ieu geus ilmu yakin ka Allah. Bahasakeun, ah kaula mah ieu mah geus hakul yakin ka Allah teh. Tapi kade antara lisan jeung tekad kedah akur. Da apa eta mah pada melan hate. Wa amalun bil arkan, nah, sehingga lamun geus tasdik amalun bil arkan. Jadi amal segala perkara anu ditibakeun ku Allah geus jadikeun amal. Geus ngajadikeun pituduh. Kantun payaji bupiha kita ngala al wujudu nomor kahiji. Kantun ngadampal ke sasarengan belajar mulai na urang nyahokeun karena sifat wajib di Allah nomor kahiji, nyata sifat wujud. Tak itu kewajiban urang sadaya nati Gusti Allah lumana. Tiga wajiban teh, ya ayuhan nasyuk budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Eta kewajiban ti Allah. Jalma-jalma ubudu kudu aribadah aranjeun. Nah, bahasana ge rabbakum. Ai rabbakum teh lebih ngisi, lebih bernilai jeung bahasa nu saje nu sejen ai robbun mah robbakum nu ngurus urang bahasana geus ari nu ngurus urang teh dielingan ku Allah, manusia diurus ku Allah, robbakum bahasana ya ayuhan nasu ubudu robbakumul ladzi khalaqakum anu parantos nyiptakeun ka aranjeun waladina jeung jalma-jalma. Ku Allah diciptakan mingkoblikum ti samemeh aranjeun lalakum tatakun tujuanana Allah teh. Hei para bapak, hei pemirsa, diciptakan ku Allah ka urang sadayana teh nyaeta sebagai manusia lalakum tatakun supaya aranjeun jadi jalma anu takwa. Takwa ka Gusti Gusti Allah. Di bahasana ge ya ayuhan nasu ngubudu robbakum. Jadi kata perintah ibadah ka Gusti Allah, sanes kata perintah ibadah ka selianti Gusti Allah. Sakitu pina sementawis hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan aya manfaat kanggo urang sadayana sehingga ngorbankeun tunuh nya calik di masjid niatan bari iktikaf, insyaallah para bapak sadayana moal mubadir nya moal mubadir kantenan anu nyuguhan cai kopina eta ya. Sadayana lah insyaallah sing janten amal ibadah kanggo urang sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umarang ambil Quran waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkina.
Alam